Bismillah abdi ngawitan, macakeun ieuna doman, mugi janten kasaean, ulah janten kaawonan. Maksudna ieuna doman, ngemutan kanu lalieun, hapunten kanu canterang. Abdi sejanga wartosan, eling-eling para istri, masihnya ah kana diri, tutup orat masing buni. Eta teh parentah Gusti, katerangan tina Quran, nutup orat kawajiban, pikeun istri anu Islam. Pameget ge teu kasingsal, orat naka para istri, sadaya badan tutupan, dampal panangan jeung rarai. Eta mah wios katingal, upami nganggo rak sukan, kaena sing serba lebar, tekengeng ngapaskeun badan. Eta parentah pangeran, ayeuna tos akhir zaman, seueur istri kaleuwihan, nutup badan suka hayang, nganggo acuk dapon nyangsang. Istri di zaman kiwari, niru-niru kalalaki, nganggo acuk mani nyeksi, narik birahi lalaki, tesa alit para santri, kabawa masa kiwari, kana aturan tos lali, nutup orat henteu buni, taya hukum numi warang, nutup orat sakahayang, nganggo calana pas-pasan, orat oge kapendakan, lamun pareng nganggo tudung, ngan ukur jadi hiasan. Lamun pareng nganggo tudung, pedah erek pangaosan. Sing hawa tos kana badan, sing emut kana ancaman, jahanam teh tos ngantosan, mun uran tos dimaotan.